Rerencangan sadayana Abdi Akmal Adira Hanif di kelas 12 IPA tilu. Dina ieu video Abdi bade nyobian ngadamel es campur. Lian gampil ngadamelna es campur teh seueur pisan manfaatna. Bahan-bahan nu diperyogikeun kanggo ngadamel es campur diantarana cincau anu tos dipotong-potong, ager, apel sareng melon, buah naga, alpukat, stroberi sareng anggur, es batu, susu kental manis, sirup. Upami kirang amis tiasa ditambihan ku gula bodas anu tos dicairkeun. Dikawitan ku nyampurkeun melon sareng apel, lebetkeun kana mangkok atanapi wadah. Teras, alpukat, anggur, sareng stroberi. Lebetkeun cincau, ager, sareng es batu. Bilih kirang amis, campurkeun gula bodas cair. Teras, lebetkeun sirup. Terakhir, susu kental manis. Gampilkan ngadamelna, lian ti raos rasana, es campur seueur manfaat sabab ngandung rupa-rupa buah-buahan sareng serat tina ager sareng cincau.